Penak deui sareng sim kuring Mister Jun. Mister Jun tetelepek. Kasaha tetelepekna? Ikang Jamal. Sampurasun. Rampes, rampes. Kedahna abdi nu sampurasun. Kebalik ya? Muhun. Oh, iya. Tapi wios lah da di dieu mah bebas. Nu penting Ikang tos di dieu. Siap, Pokokna mah hatur nuhun. Sami. Sehat, Kang? Alhamdulillah, kumaha sawalarna, Kang? Abdi oge sehat, da abdi upami rieut mah nuju di posyandu atuh meureunnan upami abdi aya nu karaos mah. Tah ayeuna urang guar pokokna mah urang taros, urang kepoin, pokokna mah urang naon lah. Pokokna urang ajak ngobrol lah Kang Ikang tingawitan dugikeun ka ayeuna janten preman. Tapi sata acan preman Mun. Urang guar heula tingawitan ya. Tingawitan Da, pisan mohon. ya. Da abdi mah apal teh pan sate acan janten Mohon. preman. Tah. Jadi awal berkesenian kan abi salah satu pendiri teater Bohlam kan. Teater Bohlam teh ti SMA 22. SMA 22 anu aya di Buah Batu. Buah Batu, pokokna. leres Jalan Raja Mantri Kulon. Itu pertama kali berkesenian diajar lah. Setelah itu kalau di level nasional teh mah kapungkur teh aya namina audisi band gelo. Audisi band gelo ABG ABG teh nya. ABG teh abi ngiringan eta kaleresan jadi finalis oge berangkat ke Jakarta. Ah, itu grupna naon eta nu ABG eta? Pembela kebenaran. Oh, pahlawan. Itu ada kenangan-kenangan sebenarnya memorabilia nu menarik pada saat itu karena saya pertama kali kebetulan berkenalan dengan almarhum Kang Ibing. Kang Ibing nya da aya keneh nya ari itu mah. Oh, emut pisan pas audisi band Gelo TPI, zaman eta teh nuju rancangan undang-undang pornografi porno aksi. Kaleresan abi pakaian pembela kebenaran teh superhero sadayana dan abi nganggo pakaian siga ala-ala Superman anu menuu teh kan. Oh, kedah disensor teh aslinya. Iya, kabayang abi miskin pengalaman. Mohon, miskin mohon. Pengalaman, ketidaktahuan bahwa ternyata mata kamera membuat segala sesuatuna langkung ageng. Tah eta, aduh, janten teu kedah diperbesar, teu kedah langkung agung we Langkung malah. ageng. Jadi begitu abi on air, pembela kebenaran begitu muncul pakaiannya anu siga Superman, anu ieu Batman gitu, sadayana lancingan lebatnya di luar Oh, kan. nya janten sanes lancingan lebet aya di luar mah berenang. Seep kaleresan dibully ke beberapa juri nu aya dan saya ingat betul almarhum Kang Ibing salah satunya yang membela gitu. Pesannya adalah oke, sekarang sedang rancangan undang-undang pornografi porno aksi, tetapi ya anak-anak lagi bicara dalam wilayah seni, oh kaitan tidak. Saur Kang Ibing teh. Sareng almarhum. Kita kenangan abi pertama audisi band gelo kesenian teh. Oke, eta teh da audisina teh di Bandung nya. Audisina di Bandung. Upami anu aya Kang Ibing di Jakarta, gitu. Jakarta. Oh. Eta teh sabaraha grup, sanes sabaraha grup naon nya, Perwakilan kota perwakilan lah ya. Ti Kota Di Bandung. Kota Bandung teh ada segitiga pengaman Markus janten juara. Oh, eta teh Yujeng nya, Yujeng. Ya, mun sareng ya ada beberapa grup lah. Abi kaleresan sekali on air langsung bubuk. Munuu, gara-gara munuu. Gara-gara munuu. Itu yang kedua. Berikutnya abi ge sempat ngiringan audisi pelawakan. Audisi pelawak TPI nami grupnya Sulung. Api Sulung, opat, api opat. Abdi mah api Api tilu. Tilu. Tah saatos api tilu, api opat. Api opat. Kaleresan sampai final oge nami grupnya Sulung. Sulung. Sulap lucu digabung. Jadi terpilih sanes bodor, peda ya sulapana. Tah eta nya kayak urang buktoskeun. Nah, leres sulapna aya. Tah ieu sulung-sulung teh sulap lucu digabung. Sulung. Sulung. Nah, setelah Sulung kaleresan jadi tutor nepi project di Bandung. Abi setelah Sulung seueur ngabantosan Pi Project. Tah eta nya da abdi mah penak teh di Pi Project we upami aya acara teh aduh ikang cing teh aduh nya kapungun mah teh acan Jamal nya. Mun ikang masih. Ikang. Ikang Sulung namina teh. Nah itu di Pi Project seueur diajar oge nembe ngerambah ke dunia sinetron dan film, Kang. Film pertama justru abi dapat tahu basic seni peran teh lewat proses film eta. Da, tadi abi cerita teater bohlam, sebenarnya abi teu aya basic. Teater namanya? Seni peran gitu. Karena teater SMA 22 teh teater heuheureyan, eskul. Tapi dah aktifnya paling aktif dina tradisi oge pami telepat mah teater bohlam teh. Jadi abi salah satu angkatan pendiri, teu aya basic ngadamel teater eta, kemudian pelan-pelan embe kadienakeun anu ngiringan teater bohlam diajarkan basicna gitu. Setelah anu pendirina ge tahu basicna gitu. Awalnya mah teu aya basic sama sekali kan. Ngadamel teh heuheureyan. Heuheureyan we nya, tapi tina heureuy pan aya nu kana longser geuning nya. Sok ngiringan teh aduh resep pisan festival-festival longser teh pan sok ngiringan wae SMA 22 mah. Muhun, dan memang diharuskan untuk generasi berikutnya bahwa salah satu agenda kegiatan nu wajib diikuti adalah longser. Tah. Hidup longser. Hidup longser. Tah ti dinya panginten da panginten henteu sagampang malikeun ieu lah nya. Jadi setelah itu tadi audisi band Gelo, audisi pelawak TPI, abi ngabantu Santi Project, termasuk di P Project abi sampai di wisuda. Jadi kan dari P Project teh backgroundnya memang lulusan Pajajaran dan Parahyangan. Jadi palalinter aja namanya tuh. Kelelesan abi pada saat ngabantosan teh lulus di Pajajaran. Jadi abi mah sekolahna sebenarnya basicna FISIP kan, sosial dan politik sebenarnya mah abi. Iya nya, sapertos zaman ayeuna nu rame eta mah nya, ai politik-politik itu mah nu turunkan, turunkan harga gitu. Turunkan, turunkan. Turunkan kenteng cenah geuning. Nah, abi ada pengalaman lagi setelah itu film kan. Film janten kalau ada orang-orang cerita ngajajakeun rencanganna milu casting anu nganter ngajajab terpilih, abi pernah ngalaman. Tah eta nya seueur dongeng gitu teh nya. Ieu mah asli. Asli ngalaman kan. Janten ada casting di Jakarta, abi ngajajab rencangan. Da, lihat pengiringan, jadi niat mah nganter we gitu. Nganter we sampai lokasi casting, abi calik di payun. Calik di payun, tiba-tiba ada bapak-bapak, selek weh aja nanti ya. Kayak sekedap ai dangdosan teh acan kieu nya. Acan. Tebih kitu lah nya. Tebih. Nah, masih kieu siga Avatar kan enggak apa. Gondrong kirang sakedik. Iya. Janten cicing di tempat casting itu ngobrol sareng bapak-bapak. Lewat obrolan itu tiba-tiba si bapak-bapak tuh, "Akang enggak, Akang coba ikut castingnya ke dalam tuh." Nah, terus itu. Abi nganggo celana pondok acan kan, kaos oblong gitu. Akhirnya abi lebet. Si horeng teh rencangan abi ngobrol di luar itu ternyata sutradara. Eta teh anu ngobrol teh. Anu ngobrol teh sutradara. Tadi kan pas diceritakan begitu audisi band Gelo komedi ya. Api komedi, P Project di komedi. Begitu eta film, film serius pertama Kang. Waduh. Oke, sakedap ai seriusna naon eta? Serius teh aya bodor-bodor teh. Ya, film serius jadi drama-drama action lah, drama action pada saat itu. Jadi begitu dikasih skenario luas, gimana film-film serius mohon cenah. Aduh, aduh gitu. Karena saya jujur nggak ada basic, nggak ada basic. Ti nol bisa gitu nya. Ya, ke komedi ge nya teu bodor saya mana. Tapi teu nanaon, da ari bodor mah teu tiasa diaku urang bodor, urang mah gitu tiasa. Eta mah ngaguluyur ti batur lah ya. Gitu. Gitu akhirnya saya coba minta waktu ke cek ya mah cek anu aya basic teh mah conditioning sebenarnya. Conditioning, saya baca skenario nya, saya ikutin casting itu. Begitu ikut casting meureun anu ningalna rada resepeun, tiba-tiba pada standing applause kan. Tiba-tiba abi langsung ditawaran kontrak hari itu juga. Salah satu peran utama dalam sebuah film. Oke, sekedar padahal niat mah nganter. Nganter niat mah. Gitu, tiba-tiba. Eta teh tahun sabaraha kira-kira? Tahun 2011-an. 2011. Tahun 2011 itu juga momen bersamaan abi dapat kontrak oge. Jadi selain film itu dapat kontrak oge di sinetron pada saat itu di salah satu TV swasta nu Ngadamel penulis sutradara teh kaleresan penulis sutradara perawan pensiun kan. Jadi abi 2011 tuh langsung dapat satu film dan satu sitkom di salah satu stasiun TV. Nah, jadi ada kenangan, oke, ada kenangan kenapa pada akhirnya saya 2011 ikut preman pensiun. 2011 abi dalam produksi Kang Aris Nugraha juga. 2011. Judulnya Tarkam. Kenal dengan Kang Aris Nugraha pada saat itu dikenalkan oleh Kang Pidi Baiq dan almarhum Kang Om Usman. Dari Oke, sakedap, ai eta anu Tarkam di Bandung lokasina atau Jakarta kan? Di Jakarta. Di Depok. Di Depok, di Sawangan. Ya, jadi 2011 abi ngiringan, judulnya teh Tarkam, antar kampung tentang sepak bola. Tentang sepak bola, lolos casting film. Dah nembe abi dapat tahu basic seni peran kurang lebih lewat proses itu kan. Tah, eta nya ku Gitu. proses mah. Ya, karena film mah biasa ada coaching kan ya. Ada proses reading, ada proses coaching. Jadi abi nembe, oh, ternyata ada olah tubuh, olah Tah, eta nya. Vokal, olah rasa, kurang lebih begitu. Pada saat proses itu kan. Tah, didinya pelatihan teh abotna teh nu siap ieu mah kedah namanya pokokna Mun. mah. Kes kedah Kang. Ieu maksudna Kang teh sanes akang, abdi Sanes mah akang, ikang. Ikang, mun. Mah. Janten ulah suudon. Tah, eta proses teh ternyatanya naon cek Sunda malah aya bertahap gitu nya. Meureunan pan pemirsa mah apalna teh Mun. ikang teh tos kieu we kitu Mun. tah. Ternyata wah, prosesna palawargi sadayana. Dan nembe diguar di acara ieu. Pertama kali. Jadi abdi nu ngamimitian teh. Ngamimitian. Pan abdi mah dulurna. Nya kapungkur pan sering di Padiangan, di Mun. nya di Bandung. Mun. Tah, nu teu acan kaguar teh anu sulung. Tadi kan Sulung. nyebatkeun aya sulap cenah nying, Mun, aya aya sulapna sulap, kan. cenah. Tah, abdi mah teu apal sulapna teh naon, da kapungkur pan pernah ke, hei, abdi pesulap henteu kitu kan nya. Tah, tiasa dibuktoskeun teh sulapna teh kumaha gitu? Biasa Kang. Jadi Akang, abi nambut pulpen heula ya. Aduh, Wah. pulpen. Kang Nawis, punten. Pen sareng kertas. Tenang, Set, tenang lah. Urang linting heula ya, bahaya ya. Oke, sulapna nu kumaha cenah palawargi sadayana. Jadi kaleresan ge Kang, sulung itu personilnya aya opat, tiga diantaranya, dua diantaranya junior abdi di Teater Bohlam, Baksil, Giles, dan salah satunya memang pesulap. Aya pesulap nggak? Baksilnya duh. Abi Emu mah sanes. Iya nya. Kang, abi bade menulis sesuatu, kita buka setelah permainan selesai. Siap. Akang bayangkan satu pak kartu remi dulu ya. Akang bayangkan aja. Tos nu jero hate. Atau istirahat ya. Oke, nanti kita buka, Akang pegang, kita buka ke kamera setelah selesai. Siap. Pengenalkan, Akang sudah membayangkan satu pak kartu remi. Dalam Tos, tos. satu pak kartu remi ada dua macam warna, ada merah, ada hitam. Akang mau warna merah, mau warna hitam? Anu tadi tos disebutkeun, pokokna mah hitam. Hitam, tersisa warna merah ya. Merah ada hati, ada tempe gitu nya bahasa nantinya. Nya tempe jeung Hati naon jeung tempe. Lope pokokna mah nya. Lope, lope jeung tempe. Bade lope, bade tempe. Abdi mah lope jeung mah. Lope ya. Ayeuna dalam satu pak kartu remi itu kurang lebih sebenarnya ada 52 kartu Kang. Tinu sapak teh. Satu pak teh ya. Kita anggap itu adalah angka. Berarti ada angka 1 sampai 26 dan 27 sampai 52. Akang pilih yang mana Kang? 1 sampai 26. 1 sampai 26. Kita bagi dua lagi, berarti ada angka 1 sampai 13 dan angka 14 sampai 26. 1 sampai 13. 1 sampai 13. Kita bagi dua lagi, ada angka 1 sampai 6 dan 7 sampai 13. 1 sampai 7. 1 sampai 6 dan 7 sampai 13. Mau yang mana Kang? 1 sampai 6. Yang tersisa berarti 7 sampai 13. Kita bagi dua lagi, berarti ada angka 7 sampai 9 dan 10 sampai 13. Mau yang mana Kang? 1 sampai barusan berapa? 7 sampai 9 dan 10 sampai 13. 7 sampai 9. 7 sampai 9. Suka nu besar, suka yang kecil? Kecil. Kecil yang tersisa berarti dua angka besar 8 dan 9. Mau 8 mau 9, Kang? 9. 9. 9 tadi lope. Angka yang terakhir tersisa adalah 9. 9 lope. Coba boleh ditunjukkan kan kertas yang sudah saya tulis tadi, apakah 9 lope? Teng teng. Acan, kenapa? Teng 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 teng. Kita acan aya mana? Tat. 9 hati. Oke, sudah. Kumaha eta nya biasa ngajak ngobrol kumaha eta elmuna kumaha eta teh trik-trikna teh? Eta teh biasa leres di gitu. Dalam sulap teh disebutna enforcing, Kang. Enforcing. Oh, jadi abdi kudu terasa nya. Ya, diarahkan, terus juga ada sebenarnya permainan psikologi, Kang, probabilitas. Ada kemungkinan-kemungkinan cenderung pemilihan warna kalau laki-laki ya biasa ditawarin warna merah, warna hitam cenderung milih warna naon, hati atau tempe kan cenderung memilih hati juga gitu-gitu. Kurang lebih seperti itulah. Nya nya, kayak ayo upami sistem kieu tiasa teu urangna partner atanapi nu di luar oge tiasa gitu. Di luar tiasa, kan. Di luar Tapi tiasa. Ulah nu aya masalah meureun nu orang luarna der di imahna token can mayar nya lieur we meureun ngajawab-ngajawabna teh. Ya. Tah eta geuningan Ya. prosesna teh. Betul, tapi sebetulnya sulung pada saat itu lebih banyak memainkan alat panggung kan. Alat Properti panggung? Sulap panggung, nu katingal gitu. Oh, mohon mohon. Kalau sulap-sulap seperti ini jarang kita mainkan. Eta mah nu memerlukan naon, Alat. latihannya nya. Mohon. Jadi kenapa sih sulung terbentuk? Karena pada saat itu saya melihat ada kesamaan, Kang. Kesamaan antara komedi dan sulap. Jadi gini kan, upami komedi mah ketika logika kita sedang berjalan ke arah A, dibelokkan ke B, Tah eta nya. Nanti seserian. Sulapnya sebenarnya gitu, pembelokan logika. Lagi logika kita ke arah A, belokkan ke B, orang jadi rewas, tercengang. Nah, jadi akhirnya saya, ah, mendingan ada sesuatu hal yang sama. Kalau dikombinasikan bisa jadi sesuatu yang baru mah henteu meureun nya, tetapi pembeda lah. Tadi nu habis sebatkeun. Saya mungkin salah satu pelawak yang tidak lucu teh meureun. Pokoknya palawargi sadana betah mah betah ieu teh, tapi sagala rupi oge kauger ku waktos kitu, A Ikang pokokna mah kangge sabentawi sakitu heula pokokna mah cag di like, di subscribe, di share, di komen di Sunda Lokatara. Mister Jun Tetelepek hatur nuhun yuk.